Serba luweng puguh pikiran teh. Meluweng kunaon? Eta dulur duh. Tah ka Jakarta tapi kudu kana kareta. Kareta api cenah geus meuli tiket disiapkeun. Tapi sieun kaburuan ayeuna teh bah. Meluweng kunaon? Kapan aya seuneuan kareta api teh seuneu. Nah, teuing. Hirup mah kudu gaul baheula kareta api teh ku seuneu. Padahal Ya. emang geus canggih. Seuneu ge belah seuneu cara nu kahuruan. Batu bara. Ayeuna mah geus canggih. Oh. Oh gitu. Aya sugan teh kahuruan kareta api na pada kan. Lain, mirunan ku batu bara. Oh, Ayeuna mah geus canggih. Ngaran eta mah ngaran kendaraan kereta api teh. Dadi balik baheula mah kereta api. Ku seuneu kereta mesin di pedal. Oh, oh. Sok heran bukuan. Aya kereta api ku seuneu anu aya mesinan, aya kereta mesin di pedal. Tinggalin urang teh bah nya. Tah kudu gaul cara batur. Heeh, atuh mah. Sok atuh ambil ya. Moal ditakol ieu. Tinggal takol we. Lah geus ke deui waktu nu sejen geus asar ieu teh. Kecai heula. Oh, lah sok atuh.